Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sayyidina ardi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi al-barakatil kiram. Salatu wa salaman daiman mutalasim ila yaumil istiham. Amma ba'du. An-nikahu min syara'il karimah Miladul Adam Wastamara hatta fil jannah Wal aslu fihi al-kitabu was-sunnah. Faminal awwali qauluhu ta'ala A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wasali qawlu nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wallah inni la asyakum lillah wa taqullah. Usalli walakinni usalli wa asumu wa afiru wa arkudu wa tazawwajun nisa. An-nikahu sunnati pemadukiban sunnati farisamini al-hadis. Manana wallahu a'lam wa rasuluhu hakikatul murad. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi wa Rabbu fillah, a'udzu billahi min syarri wa syarri ma kuntu wa syarri ma ba'd. Wa a'udzu billahi min syarri al-asad wa aswad wal halaq wal aqrab. Wa min syarri sakinil baladi wa walidi wa mawalad. Rahmatika ya arhamar rahimin. Hadratul Mukarram, pengatur waktu penata acara membagi lonceng Resmi Sohibul Awqat untuk sendiri kita hormat. Hadratul Mukarramin, para pembawa agama, warasatul anbiya, ail ulama, kajian kiai, santri, santriawan wa santriawati, mudah-mudahan sangat-sangat diterhormat. Sarang mudah-mudahan tambah-tambah ilmu, tambah-tambah amal, tambah-tambah ikhlas. Amin ya rabbal alamin. Hadratul Mukarramin, Sohibul Wilayah, bil khusus Bapak Kades, Bapak Sekdes, Bapak Kodes, Bapak RW, Bapak RT, mutusin kuring sami, video hormat kalian ngabangkes doa mudah-mudahan segenap lapisan aparat di kawitan Pak RT, Presiden sakampung, dugi ka Presiden nasional, baik birokrasi, dewan, eksekutif, Musami dinai kesempatan cuma jalan ke roda-roda ke pemerintahan anak. Kurang sebagai masyarakat, sebagai rakyatnya, sakuduna ngaduakeun ka aranjeuna mudah-mudahan sing dipepeunan kekuatan iman Islam, fisik, mental, sing jujur sareng adil, pempeng nama sing nyah kana diri eureun. Kenway karayat mutunya oge asalnya karena diri sorangan. Kalau menyah karena diri sorangan pasti bakal nyaman karaya. Nah pasti bakal macak diri kurang jadi menak teh gara-gara boga rakyat. Kira-kira bakal jadi pemerintah yang rakyatnya teu aya. Rukun negara teh saurna aya 4, nu kahiji
ayana rakyat, nu kaduana ayana aparat, nu katiluna aya hukum, nu kaopatna ayana teritorialna negarana atanapi tanah airna. Komplit nu opat eta bisa disebutkeun negara. Memawi aparat sadumih ulah sadumih aya di luhur kitunya ayeuna padahal ngangkatkeun teh rakyat. Jadi kadahnya kana diri tadi ti rakyat ku rakyat bakal balik deui 5 tahun jadi rakyat deui. 5 tahun sabaraha tahun ya Pak Lurah? 5 tahun. 12 tahun. Wih deui ka rakyat. Dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat kembali ke rakyat. Dan sareng kiai ilmu keluar pribadi sobi 40 tahun kalau kosok diperjogikan ke umat termasuk ayeuna pamenten ka dieu aya 40 tahun sabaraha periodenya 8 periode cacan pangsiun dia tidak kudu geus pangsiun itu malah rencangan parantos nungtut pangsiun teh ka Sukabumi ini karena lebetan pangsiun teh ngaran masih kena hirup mah oleh dinas wae gaya pangsiun kalau sawar pangarsa misadang bukti kolot teh tersebut sibuk cenah pagawean kerjaan kuring sibuk nanti hari tersebut mah bentennya menamin lagi makhluk seartisan perubahan anak tentang oge sok semuantan buatan jalmi mah gaduh ukuran sapertos mobil tentona mobil keluar di dealer ngeserna 270 juta misalnya kita keluar di dealer mah geus lain mana hargana teh moal ngelapon yang laku 270 leletikane HP nu hargana 1 juta terus dipensir yang disaldai bakal diterima moal 1 juta deh moalnya jadi second cenah itu nah jadi namanya makhluk alam teh robah sabab anyar setiap nu anyar pasti robah hari kahoyong mah sadayana oge nya hoyong hirup sapapanjangna hayang ulah aya mawat di dunia teh nu kadua hayang cager sadayana aya nu hayang udur di dieu boro-boro hayang nu geuring hayang cager geraan kumaha ngejual kebo, sapi, domba, keur meuli obat hayang cager. Jadi nu kadua teh hayang cager. Nu katilu hayang sadayana ge hayang pinter. Aya nu hayang bodoh di dieu. Boro-boro cekola teh sia paperining aing balag hirup teh. Usia mulah kaalaman, jum sakola ngarah pinter, jum ngaji ngalah bener gitu. Mata kudu ngaji jeung sakola ngalah komplit tetep pinter jeung bener. Sakola wungkur pinter. Gitu ari nu pinter kira-kira jadi jaminan salamet teh. Tuh jadi jaminan salamet ai pinter mah. Kadang-kadang loba nu pinter kabalingan. Malah pang pinterna makhluk Allah mah iblis. Si eta mah ka Gusti Allah ge ngalawan. Dalam belatang yang paling ngalawan beureun. Mata kalaan ge belat, anu mata kalaan ge pinter tapi kabalingan. Lamun hayang salamat mah kedah bener. Di mana sumberna bener teh dina Al-Qur'an. Nu dicanakeun ku para rasul. Sabab rasul ku Allah dipaparinan sifat bener, sifat sidik. Jadi rasul mah sadayana oge nu 317 rasul teu aya rasul anu belet. Gaya rasul anu salah nya bener nya pinter. Kalamun hayang bener tuturkeun para rasul. Namun rasulna parantos teu aya anu tuturkeun para ulama. Ulama sanajan
Misalnya sifat kemanusiaan anu sok salah dari lebah salah mah teu ngajak batur. Aya sugan di dieu ajingan anu kasus kana bujur heng ngajak ka batur teh. Aya teh aya. Boro-boro kitu sakalian kaberangan subuh lantaran tas di onangan kaberangan subuh teh susulumputan. Sieun kanyohaneun ku tatangga. Sieun diturutan. Dan kitu ge tetangga mah di leuwah salah sok narutan padahal susulumputan kada salah. Oleh narurutan, kumaha kita bener. Jadi karebek sumut kiai tadi kan tinggal gugu nih. Tapi lebah salah mah, tapi sabab sieun diturutan lebah salahnya susulumputan rek salat subuh kaberangan. Boboro ngajak jugan kieu para tatangga ayeuna melantaran akang ge kaberangan maneh ge sok urang berjamaah kaberangan sararea. Moal mangajak kana teh benernya teu we ka batur mah kudu bener bari maneh meureun salah. Ngan teu kitueun naon sababna da ceuk bener teh lamun urang nyarita bener teu wakami gawe bener kadituna teh sok naon hampoan. Kadang-kadang dibalikeun ku batur bisa cenah ka batur aing maneh da kitu. Tapi eta teh kana fardu nya. Saperasna ka batur ngajak salat ai maneh henteu, ka batur ngajak puasa ai maneh henteu. Ai kana fadilah mah sapertos ieu ka batur mah kudu salat sunat ai maneh tarap. Ta eta mah lamun kana pasunatan mah mun henteu teh mah anu nitahna tarami gawe ladang nitah boga ganjaran. Salat sunat maneh masyarakat teh nempukeun kanu nitahna. Yang nyawa tadi nanti kabatul kita sholat dua mana sok tarap pariksa heula rek ngawaroh ari pasti kiai teh osok nurutan mah lain nurutan kalau kah ngomongna teh pantes ya da ajingan nya teh kitu-kitu acan dia lain ajingan henteu emang nih wadanya nih gitu lamun pas kiai dipariksa teh henteu duhana teh bisa kabatur itu gitu batur iku salat duha maneh tara pun teh saraya pada henteu. Tapi ari nu nitah mah tina ladang nitahna gaduh ganjaran. Ngan anu dititah mah teu migawe mah di mana boga ganjaranana. Nitah henteu migawe henteu yang dilapor. Pamunya camplang. Bisa ka batur mana ge henteu. Eta mana bahan dosa meureun kitu mah. Aku margi sakitu para bapak kaum muslimin sadayana. Jadi dina kepamimpinan urang sami doakeun da gambaranana teh gini ulama sareng umar teh kala abawayan sapertos ibu sareng rama. Bisa ngawujud di rumah tangga aya indung wungkul teu aya bapak. Moalnya aya bapak wungkul teu indung mangga wujud. Kudu aya indung sing aya bapak. Geus indung jeung aya bapak teh aya budak. Ayana bahasa tabani putrati ku sabab aya ubuah. Itu aya bapak sareng aya indung kakarek disebutna aya putra. Teu aya indung bapak mah moal aya budak. Aya bahasa budak teh aya bahasa indung bapak. Tah lamun di nagara mah indungna para ulama, bapana pemerintah. Ngan rata-ratana lamun budak dititah milih yang erek kilo ka indung rek kilo ka bapak lamun bapak jeung mamah pisah apa budak ka mana kilona sok ka indung ya geus kolot padahal bahkan sebuah pemajikan teh berat nanti ka indung kunaon deket minta sanggup berarti ka indung mah berat nanti ka indung kira-kira mah lamun tu kiai aya hiji pemerintah anu nyalahgunakeun aspirasi misalnya tuluy diajak demo ku kiai tadi teh kompak sih kan. Tamatak syarieun pada sieun ya. Rakyat sieun ku pemerintah teh. Namun sabna pemerintah mah pangasieun teh hiji boga abri, dua boga polisi, tilu boga bedi, opat boga pangguyan. Sieun jadi teh. Ari pemerintah sieun ku rakyat, depan menang-menang rakyat penuhnya tadi lagi.
sieun aku teh sieun di demo itu da bertina pan aya ham teh jadi sieun saraya alus ai sieun kabeh mah ulah pada warani lamun pada warani pemerintah wani rakyat wani paseang jadi nanti pada sieun mah alusnya jadi hati-hati sadayana ya urang saling tuangkeun pemerintahan urang khususna Bapak Kades cenah saurna teh urang Jati itu tehnya, berarti berdua sengkuring deh. Kata Amin ngakukan incu Pak Haji Fahrudin. Pak Haji Fahrudin tokoh pejuang, lain pejuang nasional, pejuang agama gitu nanti. Entah kalau dia ada caneh daerah teh mimpin rakyatna, aduh, dapur jeung aki kira-kira. Dorong tuh sadaya nanya, ayo terus gitu teh, buat gagah begitu nak. Tatos nuka opatna jim kuring ngahaturkeun nuhun ka segenap lapisan masyarakat anu parantos sumping kana ieu tempat dina raraga naon maksud ka dieu teh naran maksud ka dieu teh tolabul ilmi nu kadua aya kan teu maksudna tugana yang jomit atau uduk lain cenah nu kitu mah di mah ge keur aya mah aya eueuh teh lamun keur teu aya meureunnya tah di dieu mah insyaallah waktu ieu mah aya non sabab kenon hajat itu diaya-ayakeun berarti ayanya nu teu aya di bumi urang di dieu aya sanes ukuran kadinya nu kadua nama idkhulus surur naon ngabungahkeun di bumi Mang Haji Sofi sakula wargi anjeunna ngagaduhan ieu maksad mangkaning sakti rongkahna walimatul arus limatul abus teh terus sabaraha dinten dalami saminggu wah saminggu beres mah ngoban beres mah saminggu karasa kuing cek ngoban pada tu saminggu mah reng se kecuali limatul abus mah ngoban gitu cara aja ngiring lepat kuping, puguh-puguh limatul arus, bisa tuh limatul abus. Taima insyaallah naon sababna dua nana parantos dewasa. Katami aya nama pan aya guruna ningkang para ditutenya. Penten sareng kapungkur mah. Kadang-kadang dijorokeun kuno janten sepuhnya panggih sareng bojo teh di kamar kapungkur mah. 2 kilo peuting mah hese bageul teu wawuh kitu nya patukang-tukang ge tenteuna teh kitu salakinya hareup ka kulon pamajikanna nyarup ka wetan patukang-tukang sapeuting kitu 2 peuting gitu hera keneh anu untung aya reungit di reungit teh gegeleberan sok bisa nyahoan ning kana ceuli urang nya kana lebah bujur mah tara digas dari sarana teh nah gitu lebah ceuli nyeng di tempat lain ku pengantin lalaki lepas meureun kana bujur bojona kakarek ngomong naon cenah aa reungit baru kaya reungit ngobrol lagi ke situ mah bareto da mah ieu nama Allah baru teh kala linter gitu nyawa bucis sesubuh teh palintar namanya bahkan aya nu leuwih pinter kakarek sabulan kawin geus ngajuruk lebih pintar mana namanya kira aku tadi masukan kita mah di kota gitu satenya tapi pada lagi bisa jadi kota tadi itu lamun jalan parantos sae Pak Kades lampu parantos lebet TV parantos lebet mobil parantos lebet eta jadi kota da kapungkur can lebet nanaon ka dieu lamun hayang ka kota teh hayang ku listrik hayang nempo wahon hayang nempo mobil wih tidak teh hari wes aduh di kota marame motor mobil cenanya aya listrik aya TV aya VCD aya naon deui nih bioskop cenah pana ieu mah di urang geus aya nu kitu teh teu mesti ngider ka kota ieu mah berarti itu geus di kotanya geus salah kota ieu mah termasuk anggoana lagi kan kapungkur mah nu make dangdan kitu teh Cina di Cianjur. Panina mah geuning nini urang lain.
Mau ke celana sondok ini lain bayaran blog ini. Masya Allah, kan cendai mereka madrasah, mereka kebon. Kira aku mereka kebon kudu make ditiung segala di jilbab, di tangan panjang, asa karidu-ridu, mingkil. Tah, mereka orang mereka kebon, ari Cina mereka ladangan gitu. Di toko baretonya. Topan sarupa mereka idam-idanan maku sontog nama gitu. Jadi geus teu aya kampung, geus kota sadayana. Wal sakitu alhamdulillah painten syariatna kerja kerasna aparat bagi ka kampung-kampung parantos aya listrik caang teras jalan sarahe ayeuna mah sae jalan teh kapungkur simkuring kade buka tahun sabaraha nu dibales ku batu baradag teh berarti sardalami meureun teh kabelah dia teh jadi acorna sabaraha tahun islami matak doakeun pemerintah urang sing paranjang yuswana jalujur sareng aradil amin ya rabbal alamin. Jak bieu teh urang teh sumping ka deui dakhalus surur ngabungahkeun Mang Haji Sofi. Lamun Mang Haji Sofi gaduh maksa dieu mencit muning maihan bae mudaran doma mencit muning teh. Mana itu? Mencit panon. Mencit sapi maihan bae aya mudaran domanya. Mudaran doma. Naburak balik wajib ngawur-ngawur cucur sobat-sobat. Kari-kari teu disumpingan ku sararea ka dieu. Kumaha kira nama Haji Sofi? Deukeut teu aya baraya lapur kabeh teu aya datang hiji-hiji acan. Alasanana teh hujan. Cek Mang Sofi teh nantosna payung cenah kejut hujan. Alasan teh leueur kumaha panena mah geus dicorang. Alasan poe pan geus dilistrikan, kunaon teu daratan. Wah, nya salah deui. Salah praktek hajat teh cek maksudnya. Kunaon praktek hajatna nabuh dangdut meureun. Jadi we baraya teh terikeun daratan. Lantaran teu disebut kabeh kana dangdutna. Ieu mah pan jeunah baraya dengan tengayakeun tatabuhan kitu. Matak sarumping ka dieu ngabungahkeun. Bunga Mang Sofi kira-kira disumpingan kurang ka dieu. Bunga teh tarosna Mang Haji Sofi teh bunga teh, mun teh bunga urang balik ku saudara. Nah, teh ngabungahkeun bunga balik. Sabab nilaina ngabungahkeun hate batur kantenan anu nuju bingung dibandingkeun sareng ibadah 30 tahun anu ngaduk-duk teu diselang-selang ku maksiat masih kena utama ngasupkeun ka bungah kana hatena sesama muslim. Ngahaja-haja mah urang ibadah 30 tahun ieu umurna ge can puguh nepi meureun nya. Bari dina nepina ge dan teu ibadah hungkul lolobana mah haram jadah urang teh. Nah, ieu mah ibadah nilainya. Oh. Can sabat video disadiakeun ruangan leueuteuh coy ge model bener. Yang cauna teu aya sadenya tapi duit meureun mah disopir dijual meureun celana. Saya aya cawuk wah poe raya kudu kumaha. Sok dalahar kira-kira mah teu dahar ambekeun mal ngaji sopir tah. Ambekeun ieu teh kunaon sakateu subuhan mah teu dalang di paruasa gitu jeung teh. Nya puasa ti penting meureun nya moal bungaheun. Tapi lamun di dahar saepkeun sadayana pilihnya sak bakal ke bumi tanah. Kayak kegarana masuk itu aduh jelema teh kokorbok bener ya. Di subuhan teh nepi ka beak cenah moal kitu mah. Moal insyaallah moal kitu. Balik-balikanan lamun kurang teu di dahar kinten manahna moal sugeman. Ieu mah sok dahar. Nu kaduana bahkan kahiji sumping ka dieu teh ngalaksanakeun tugas agama tolabul ilmi nu kalaresan dina ieu walimahan teh ditungtungan ku pangaosan. Padahal ku walimah nawungkul oge tarutamina ku nikahna geus mangrupakeun hiji padamelan anu gaduh nilai ibadah. Sabab nikah diperintahkeun ku agama perintah Allah sareng Rasul bahkan dicontohan ku para Rasul sehingga kan Rasul sadayana ge teu aya nu teu nikah termaksud nikah teh lain syariat nu beh di ayana
syariat nu pangheula-heulana diciptakeun ku Allah dibandingkeun jeung syariat nu sejen. Sakanyaho urang aya salat jeung kawin heula mana? Jeung sok pangneguhkeun mah jawaban memeh salat kawin heula salat heula. Salat heula nya kawin ke bandari. Memeh sholat, memeh puasa, memeh zakat, memeh ibadah haji, memeh lungsur Quran oge, nikah mah pangheulana. Aturanana lain ti dunia, di surga keneh bapa urang saraya, Apih Adam sareng Ami Hawa nikah di surga. Kusaha ditikahkeunana ku Allah, walina Allah Subhanahu wa taala, saksina malaikat Jibril sareng malaikat Mikail rame di surga ge make hiasan kieu. Cek saha apan cek ulama cek para rasul tadi tuna. Jadi bojong-bojong di dunia di surga ge parantos aya pertikahan. Salat mah can aya. Boboro nyaritakeun di surga lain tempat salat di surga nya. Di dunia oge can aya perintah salat. Salat teh beh dieu. Bahkan junjunan oge nya Kangjeng Rasul kawitan mah salat teh ngan saukur netepan tahajud tengah wengi subuh lohor asar maghrib isya tecan diperintahkeun tadi disalin deui netepanan isuk 2 rakaat sore 2 rakaat kadieu diwajibkeun netepan 5 waktu sampai saeuting dina peristiwa Mi'raj Rasulullah tah tidinya kakarek diperintahkeun salat 5 waktu dina saeuting bahkan awal nama sanes 5 waktu tapi 50 waktu namun disekur jadi 5 kali 5 waktu sholat sampai saeuting tapi pahlana pengurangan samisan 50 kali tapi dia berarti nya kawin mah pangpayuna naon disebut nikah teh jeung katantuan saha ari kawin anu kedah nikah teh makhluk Allah nu ku Allah dimuliakeun nyaeta manusia nu teu dititah kawin mah lain makhluk anu ku Allah dimuliakeun manusia entong nyaritakeun muslim takwana sakalipun sifat kamanusiaanana sanajan bari kafir tetep ku Allah dimuliakeun kudauna walaqad karramna bani Adam ibaratna ge gaya amin lagi kalamullahnya indah megah balaguh walaqad karomna yakin teman-teman geus ngamuliakeun aing nu agung bani Adam kana incu Adam urang sadayana takrimna saur ulama fuqaha manusia jalmi teh takrimna hartosna bangkena boro-boro keur hirupna bangkena nage suci jelema sucina teh menang di dahar lain lamun urang keur salat misalnya atau bade salat ngagandong pamajikan anu geus maot tah eta salat urang teh sah sanajan mawa bangke tapi lamun keur salat tong nyaritakeun bangke jelema bangke domba bangke muning bangke kutu kabawa salat teu sah salat eta najis nu teu dihampura dina salat. Kajeng ibu-ibu tusok nyaraliksi bedol kutu teh tina rambut tines didinya asupkeun deui ka dinya pas salat eta bangke kutuna kacanap salat teu sah salatna. Sok sanajan bari salatna mukeunna rapi bersih nutupan oratna sajadahna kanal buatan Turki make tasbih kauka make susur segala rupa terus dina katartiban netepanana nganggo lancingan istri teh kan kitu nya sunatna lamun istri dina netepan teh kedah nganggo lancingan bari istri mah kedah rarapat salat teh mun pamegat sunatna kedah rarengang naon sababna urang ge secara logika bisa kabayang lamun istri salat nararenggang ka was lalaki iku mah kisah kumahan beureunya kumaha lamun aya tataman nyangan liang pas manggih liang sambarna teh liang tataman
jadi pakai nyayang tataman kan. Mata kudu rapat istri mah baru ni ari pamegat mah kudu rarengan. Naon sababna? Pan pamegatna boga babawaan lain kantong kamu dirapatkeun kagencet ribuh teh salat. Itu tanya para bapak kaum muslim sadayana janten aturan-aturan kahirupan urang dina sapopoena ngatur hirup dina masalah salat nu beh dieu ayana tapi nikah syariat anu ti alam surga keneh nu urang sadaya manusia ku Allah dimuliakeun mulyana hartosna jelema lain mulia ngeunah di dahar bangkena tapi henteu kaasup golongan anu najis. Ngan tilu cenanya bangke anu suci teh luka hiji bangke jalmi, luka dua bangke lauk, luka tilu bangke simet. Sajabatinnya mah bangke teh kabawa salat boro-boro nusuk aya getihan ngocor, nu teh getihan ngocor ge kabawa salat teu sah salat. Ari lauk mah sanajan segede kapal udara misalnya, eta mah bangkena halal. Si mangga lauk gede-gede teuing kieu buat teh gede teuing